billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tentang kabangkawaranana akhlak-akhlak kafirin. Biadabna akhlak kafirin, bloon tolo akhlak kafirin. Diajak ku Gusti Rasul ngimankeun Khaliq Allah jeung ngajak iman kadirina sebagai Rasul Allah, nyana endahan teu percaya, lain sakadar teu percaya, bahkan manehanana ngalelewe, lain sakadar ngalelewe tapi bahkan merangan ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dicontohan ku umat-umat nu baheula, karitu horeng umat nu baheula, lain kakara kuari Muhammad. Umat Kangjeng Nabi Musa ketika diajak ku Kangjeng Nabi Musa tetep inkar saeutik anu nuturkeun. Umat Kangjeng Nabi Isa sateu acan anjeun Muhammad sarua, bahkan Kangjeng Nabi Isa nadek dibunuh. Jadi ulah kaget Muhammad sarua nu bara heula ge kitu bae, tah mimiti ku Kangjeng Nabi diajak sasamara ngajak belah dia jelas-jelasan fasda' bima tu'mar. Kabelah dieuna terus Kangjeng Nabi dakwah, tetapi para kafirin anu ku Gusti Allah hatekna geus dicap boro-boro milu kahdanan ku milu merangan dari Kangjeng sampai perang jeung Kangjeng. Lantaran tiba heulana kos kitu atuh terus datang ka kuari. Ulah kaget lamun tangkorak Yahudi terus-terusan menjajah umat-umat Islam. Satungtung urang kuari bae ge salilah hirup teu eureun urang ngadenge perang teh. Teu eureun ngadenge perang, geus mah Irak, kemudian ke Libya, kemudian baheula memehna Ethiopia, terus teu eureun. Bahkan rencanana terus bae Amerika mah. Sebabnya nama jualan senjata, kabelah dieuna tina awal jualan senjata lantaran geus ngarasa jadi raja di dunia, ieu terus kana agama. Kuari geus mengarah ke agama. Entak sing hade, urang teh sing hade kuari mah geus kudu siap-siap. Ceku lagi geus kudu diturun-turunkeun ku aki-aki baheula teh naon buli-buli sagala nu garitu. Bangsa besi-besi nu baheula urut merangan Belanda teh kudu disiap-siapkeun deui ku ari teh lantaran ieu mah geus lah tinggal mencet doang ngejebus ngan beda cara perang. Baheula mah perang teh bener-bener medan perang. Atuh kuari mah teu pugu jajanna mah di luhur, bahkan kapal tanpa awak. Perang teh ngan saukur kapal bae mamawa bom roket eueuh jelemaan di luhurna, ditembak salah teu ditembak salapan ku urang. Urang paling nyingkir kapal. Paling urang markas-markas geus dibuat kuari di Indonesia, direncanakeun markas. Non gitu ngaranna kitu prajurit tentara Amerika di jantung kota Jakarta. Cihi ulah dikira geus mengarah ya. Ya Allah, ya Rabb. Geus tinggalnya masang satelit, masang kieu, mana Cikupa. So, Citra ini mana Bojong. Mana Sepatan. Cilongok ulah. Aduh. Lain lalagan teh kitu jasa. Kitu jasa karena kuari. Kitu jasa. Masya Allah. Lantaran Kangjeng Nabi dakwah, Kangjeng Nabi ngajak, dilelewe ku kafir teh. Lain sakadar dilelewe, dijebian, dianiaya Kangjeng Nabi teh.
Nah, ditegor kapan ku Gusti Allah teh? Tegoranana melalui baksa iwa borro. Paila. Dipailakeun selain sakadar sapail-pailana. Urang mangan sakadar jaritakeun ieu mah kejadian alam, jadi paila model kieu tegoran di Gusti Allah baik secara keseluruhan maupun perorangan. Padahal subur, tapi saurang ieu kok jadi paila ditegor ku Gusti Allah. Kamari mah wah usaha teh curcor ti dieu ti itu. Kok kuari mah jadi madarat jasa, boro-boro boga kendaraan imah mewah. Dahar ge hese jasa ditegor ku Gusti Allah bil ba'sa. Ditegor ku Gusti Allah melalui gempa, melalui angin beliun, melalui tsunami. Ditegor ku Gusti Allah wa borro penyakit gering baik keseluruhan maupun perorangan baheula mah urang mun ngadenge nu setruk kelas menteri, kelas pejabat, kelas gubernur, kelas bupati setruk teh kok sekarang itu kuari mah orok 2 bulan setruk. Mikiran naon tuh nyana? Kapan orok kapan setruk we itu tina pemikiran. Setruk mah tidak pemikiran. Lantaran temahi nu kudu dipikir anak-anak otakna budal setruk. Ya orok pikiran naonnya nak? Apa pikiran bapakna sering naik deui? Jadi puyeng meureun nyana. Eta orok setruk masyaallah karim. Hese geus caritakeunana. Tarolah nu geus boga pikiran mah nyana teh geus temahi budak wari lalajo. Tina TV, tina internet dan lain sebagainya kaayang dah leuwih gede tibatan pelaksanaan anak bisa jadi tersetruk budak leutik lantaran teu mahi di otakna kahayangnya nak terlalu bongsor kaayaan metetet ya otomatis kan setruk pantes sama ai orok setruk. Masya Allah ini bawa ke Imakola, kenapa ini mbak? Ini menurut dokter setruk. Mikirin apa ya? Tahu dah. Apa lagi bingung. Teguran ti Gusti Allah. Lain anak si mbak jeung si emas bae. Di Jakarta anak-anak pejabat nu setruk loba jasa, anak jelema gede setruk loba jasa, ulah dikira sebagai pengusaha besar mulus henteu loba panyakitan sarua bae. Teguran ti Gusti Allah. Secara umumna setruk, secara khusus-khususna ieu penyakit-penyakit nu lainna. Ieu geus ditegor itu ku Gusti Allah. Tah tetep bae ditegor kitu teh moal sikene buang ka warak keneh. Pas diurang di Indonesia, tegor ku tsunami. Saminggu jelema henteu ka diskotikna. Deres tah begitu tsunami Aceh neuleuh mayat. Oh, ambalaya. Dipermasalahkan cara mandi anak Gus Dur langsung nyarita di televisi secara nasional, secara internasional. Darurat, bereskan. Yes, oh nu ngomong kabeh. 200.000 atuh bayangkeun dina waktu anu sarua. Da kumaha ngurusanana atuh. Mandian anak kumaha digubiak bae geus atuh. Saya paling kubur bae geus. Darurat sanu sedengkeun ka ditu teh ka Medan teu bisa iwal ti tentara-tentara kendaraanana darurat. Kapalnya teh bisa kaditu teh ya, hanya beberapa lah. Nah eta lah jadi nyata neuleuh eta teh hargaan asana mobil ketika mobil apung-apungan hargaan asana hotel jeung bangunan ketika rarubuh hargaan kabeh teh jelema leus bae dina hatena hargaan ieu hiji we nu boga harga mah Gusti nu nyieuna nyana para rakyat berjamaah amal-amal be nu dibawa teh mobil singgu limpang dan lain sebagainya saminggu jelema eueuh nu rekreasi Karang Bolong sepi kabeh. Wow, di Sukabumi tempat rekreasi sepi, Bandung Lembang sepi kabeh. Bahkan iya Singapura ge sepi luar biasa. Dunia nyaho lesu kabeh. Hotel kabeh. Nah, diskotik naik klub kabeh sararapi. Barang geus saminggu deui, ekstasi deui. Ganja deui. Mabok deui dan lain sebagainya sampai ke Tagor deui, Jogja. Breuh. Sabaraha ieu paehna? Paehna teh 500. Geus saeutik umur 200.000. Jeung.
gempa deui Sukabumi sabaraha nu paehna aya eureun 20 mah saeutik mah bari mah geus terjadi masalah paehna diukurna ku tsunami itu baheula 200.000 tuh saeutik naonan da mah je kubahamun kanyana tah eta teh gempa sautak saeutik tegoran ku Gusti Allah ti dieu itu angin tegor tetep bae ditegor ku kitu teh bisa melalui dakwah ulama teh bisa melalui dakwah para habaib teh bisa melalui dakwah para kiai geus teuieung-ieung wari ditegor langsung ku Gusti Allah tsunami gempa angin tetep bae masih kada teuieung-ieung keneh kumaha tah falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli syai' wallahu alam bimuradi falamma nasu barang eta umat-umat nu baraheula teh teu ngajadi ninggalkeun kana piwurukna teu ngadenge kana pituturna teu ngahiding kana panyingsieunnana terus bae ngalaksanakeun kana maksiatna dibere bihi ba'sa jeung doro teh tetep bae umat tu baraheula teh geus ditegor ku Gusti Allah melalui paila melalui gempa angin dan lain sebagainya tapi tetep bae manehanana teh ninggalkeun kana piwurukna geus puguh omongan rasul-rasul mah kunyana teh didengi baraheula ieu umat tu baraheula zaman memeh Kangjeng Nabi teh didakwahanana tetep bae nyangkal ka para rasul jeung para nabina tah ieu teh langsung ku Gusti Allah ditegor melalui basa iwadoro tapi nyada tetep bae teu jadi terus bae inkar kafir maksiat kumaha tah ujung-ujungna dia geus beak pola beak tekah geus kabeh dikerahkeun rasul ngerahkeun dakwahna teu bisa ku Gusti Allah langsung ditegor tetep bae kumaha tah bakalna fatahna alaihim abwaaba kulli syai' cek Allah geus ku ari mah ku aing disuburkeun dibuka ku ari mah lawang-lawang seluruh perkara tina berbagai kanikmatan-kanikmatan walah dibuka ku ari mah naon bae jadi duit cai jadi duit minyak jadi duit bensin jadi duit kabeh ku ari mah jadi duit di samping eta teh limbah-limbah ge jadi duit boro-boro limbah-limbah anu guna nu teu guna ge ku ari mah dibeuleum jadi duit kabeh eueuh nu jadi duit atuh akibatna malalah mur jelema teh tanah dijualan gunung dijualan segala rupa dijualan zaman baheula teh kos kitu tangkal kayu dijualan gunung dijualan kabeh perebut siapa menang di pemerintahan baheula ge perebut nu ngajual gunung nu ngajual lahan nu ngajual hutan nu ngajual macam-macam rakyat kitu kene siapa bisa akibatna mewah kahirupan teh mobil en sekedar mobil-mobilan tapi anu kelas miliaran kitu kene imah geus mung make imah-imah anu goreng bahkan ku nafsuna imah teh lain boga hiji 2 3 4 5 6 aya anu boga 10 imah teh kelas MM-an kos karar itu teh nya dah ngomong hahaha lah ya urang maksiat ge geuningan mahmud ya urang maksiat ge subur dah kiai nu ngomong-ngomong cenah segala siksa segala bohong teh terlena ku kemewahan dunia ieu nu baheula ieu mah nu baheula teh karar itu nu kuari mah leuwih parah nu baheula ieu nu karar itu bohong rasul ngomong-ngomong ge buktina urang mewah jak kuari kendaraan atuh ja mewah ibadah mewah urang ja zinah bae ge jeung awe sakadaek da jati dinaonkeun ku Gusti fatahna abwaaba kulli syai' berbagai kenikmatan dibuka ku Gusti Allah cuman istidraj sungkunan ti Gusti hayo sia asal hayo sia hayo sabakeun Gusti mal kubal deui eta bahasa kos kitu sia sabakeun yang Gusti Allah sadaek geus sia moal kebal deui darekeun Gusti ayo buat teh nya mah teu nyaho naon teu nyaho ditegor ku nabi geus ku rasul geus atuh ku bangsa penganuan kitu ngaranna pengikut-pengikutna geus ku Allah na ge geus ditegor masih keneh bae wah dimomoy ku Gusti sadaek mah hirup sia ku ari mah patahna alim janu aing ayo waduh keur mejehna manehanana iindahan nikmatan sakadaek yana duit aya di nyana jabatan aya dina kakawasan aya di nyana
atuh pindah-pindahnya nama ngan kalimatan teh ti neklep ieu ka neklep ieu atuh ayeuna mati bar ieu ka bar ieu terus bae kuari mah ayeuna hiburan teh pilih-pilih mimiti ieu ngan urang anu putih urang Indonesia keneh pindah kuari mah ka urang Singapura coba hayang nyaho nu putih jasa urang Cina kumaha rasana coba hayang nyaho ka urang India coba hayang nyaho ka urang Amerika tungtungna ka urang negro pas diacak gas mabok gitu kene ti mimiti bir bintang terus datang ka kitu Joni datang ka teh macem-macem geus pokona berbagai minuman wah geus ngaran ganja mangesah tah manges jadi hisapan sehari-hari ti mimiti beka magadon datang ka ekstasi terus punyana dilalap terus aya nu laporan rakyat sabodo rakyat teh urang mah urang bae terus bae kos kitu pejabat teh geus kos kitu pedagang nang geus kos kitu rakyat ge milu kos kitu diketos handapeun tangkal awi make anting gede jasa tangkal awi mana make anting mabok ngabok batur mah mabok teh keluar teh roti aya nama suag aduh Gusti Allah mabok ieu mah kabeh geus berjamaah ulah dikira teteh baheula ieu baheula pejabat merabok zanarina judi pedagangna pemborongna kitu kene ahli ekonomi judi kabeh ge rakyat milu kabeh tinggal hanya beberapa persen nu cerik bae ka Gusti Yesus kunaon kieu teh keur beunang ngeuneunahan teu nyaho kaler kidur menikmati dunia sakadaek duit aya di nyana jabatan aya di nyana wewenang aya di nyana sakabehna aya di nyana sakahayang kumaha Gusti Allah geus kitu lantaran ngaistidlaj hatta iza farihu bima utu hingga ketika manehanana sesenangan ku kabungahan nu dibikeun ku Gusti Allah kabungahan bator sombong takabur gumende akhadnahum baghtatan ku Gusti Allah disiksa secara kaget mendadak faidahum mublisun ngadadak bae dibere hujan teu eureun-eureun kakerem atawa dioyak-oyak ieu teh nagara teh pararaeh atawa angin ambalaya terus kitu bae pararaeh jelema teh aya geus disiksa kitu mah kabehan nu iman nu teu iman kena bae kabeh bae ngan nu iman mah diampian ku Gusti Allah memeh datang siksa dicabut heula sebenarnya kabeh nu iman mangan kaderna bae kurang ngahiji padahal henteu malaikat mah moal kaliru nya malaikat mah lain cara pejabat malaikat mah lain cara calo malaikat mah lain cara pangacara dipilihan mana nu aya duit atuh henteu malaikat mah jujur lain cara advokat malaikat mah lain cara hakim lain cara jaksa dipilihan lain malaikat mah jujur oh ieu mah nu sok di masjid bae cabutan tek oh ieu mah nu sok di majelis istiqlaliyah teh bayan heula maksudnya gitu disalamet dan nu baheula teh kitu ngan kaderena mah burak ngahiji akhadnahum baghtatan wa idzahum mublisun atuh tidinya putus asa nya kaduhung amat cek nya aing kamari teu iman kaduhung amat aing teu loba nyeun kahadean kaduhung amat aing teu loba sedekah kaduhung amat aing teu nyeun kahadean mublisun artina kaduhung kereta mah ayyusuna min kulli khair masyaallah namun takit ba'dul ulama rahimallahu abdan tadabbaru hadhil ayat muga Allah nyaahkeun jeung ulas bae ka hamba anu mikir-mikir ka ayat ieu teh nyaritakeun umat nu baheula tetapi ieu teh jag umat Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi khususna umumna datang ka tahun 2012 kuari masih kan pikir coba ayat ieu mentak rahimallahu abdan tadabbara hadhil ayat nyaritakeun umat nu baheula padahal ieu teh jang kuari jang di zaman urang sing hade jasa sing hade tuh lamun tadi nyaritakeun umat nu baheula kuari dicaritakeun umat nu kuari di zaman Presiden SBY Presiden Soeharto geus kaliwat luar biasa cak Gus Dur mah istimewana Presiden Soeharto teh hartina oh jasa-jasana wah loba ieu hebat
Gus Dur ngalem jasa Kak Soeharto, jasa Presiden Soeharto, pembangunan Jakarta kurang kadele, timimiti hotel-hotelna dan lain sebagainya menjulang, jalan-jalanna ialah istimewa, berbagai daerah provinsi-provinsi maju dicekal ku Soeharto, jasana gede jasa, di samping gede jasa gede dosa. Gus Dur mah kos gitu deh, tungtungna jore jasa. Atunya namanya nyahuin dosana Soeharto, urang mah penting nyahu. Urang mah teu nyaho mun jadi urang ditanya ai Soeharto salahna naon sia? Teu nyaho urang mah tuh. Nu nyaho nama urang mah hebat bae ge Soeharto teh. Tapi pan punya nama kanyawan penyalahgunaan APBD, penyalahgunaan uang negara, penyalahgunaan atunya nama nyaho. Boro-boro nyana aja ku lagi nyaho. Atuhan ente bae nu teu nyaho mah. Kira orang ketos atuh. Tuh. Di zaman Soeharto bae penyalahgunaanana jeung korupsi teu komo ku hari. Atunya hojah teh kudu SBY jadi negara orang mah atuh sapira Indonesia dicekelna ge ku eta uang masukna atuh jadi beritakeun sakitu, korupsina atuh janyaho, mun dibejakeun atuh janyaho, korupsi ti mimiti si A si B si C cadakan niun atuh janyaho kabeh ge. Atuh boro-boro nu handap nu luhur ge nyaho komo di kabupaten sadanya ada ditutup-tutupan ge emang teu nyaho kitu bahwa bupati korupsi teu janyaho. Atuh janyaho Bupati Tangerang, Bupati Serang, Bupati Pandeglang, atuh teu kudu ditutupan sabar. Sanajan teh dibuka ke atuh janyaho. Janten mah lain rahasia. Lain rahasia. Jang patur ge nyanaon korupsi teh sabenerna korupsi teh sabenerna mah eueus nu ditutupan. Hampir 90,9% bupati korupsi kabeh di Indonesia. Alhamdulillahirabbil. Hampir. Cenah kiai nya nyahoanan bupati korupsi, aing mah ulah deuleu bupati da lurah bae pangleutikna jabatan. Korupsi lurah. Atuh komo ka ditu ka embahna. Incuna bae geus korupsi atuh ka embahna. Ulah hese-hese aing mah deuleu kos kitu lantaran abah kula dalilna. Kumaha emang? Ya siapa santri kiai anu nya? Heuh, kunaon emang kopehna miring akur jeung guruna. Atuh sarua eta ge lamun atuh anakna kos kitu bapak ge kos kitu bae sih dalilna ulah hese-hese sesuaikeun sia ku aing. Buktina sia lurah korupsi teh naon atuh horeng inohongna ge kitu ieu. Urang lamun nyarita bupati korupsi kalau ngomong ja gubernur ge embahna korupsi. Urang nyarita ka gubernur, ibu gubernur kunaon sih kalau ngomong lah jadi luhurna ge kitu kemeh. Atuh teh mah korupsi berjamaah. Berjamaah afdalu. Ya Indonesia ieu keur nyaritakeun kos kitu lain caritaan kula, caritaan wartawan-wartawan nun beritakeun nya di berbagai koran. Emang kieu sok maca koran loba omong kitu bae pokona mah geus. Kira aing maca koranan sok aya bae bungkus lauk asin gitu. Bacaan detik. Masya Allah karim. Kula masa kadar nyaritakeun nyambung lidah para wartawan bahwa wartawan nyaritakeun di Indonesia teh korupsi kabeh. Nu mantak Indonesia termasuk negara koruptor terbesar di dunia nomor sekian. Teh kula alhamdulillah rabbil alamin. Ieu keur carita pejabatna. Keur carita lalaguan maksiatna di samping korupsi, lalaguan mabokna emang kumaha teu muat di dieu. Berbagai instansi laporan nyabaah ka Singapura, ngehenen di Singapura menenangkan pikiran, mabok atuh sakadar mabok mah jangan terlampiaskan. Coba cari kerek. Aduh, di samping di negara mah, ini rahasia negara sebenarnya mah. Mun kunjungan emang disadiakeun teh mah sebagai suguhan ti negara dek dipake dek henteu. Ya kulantaran hook ya dipake bae. Masya Allah, marabok, zina, judi, judi. Nungaran anak Soeharto Tommy, judi kelas besar di dunia.
Nyen tempat judi itu di Pulau Putri itu di Malaysia, nyen tempat judi kuari, nyen tempat judi di Indonesia tuh ditutup di Pandeglang. Di Pandeglang di gitu naon ngaranna? Deket pantai. Dirinya kunyana dibeli tanahna dipersiapkan jang judi. Untung aya salah satu menteri mau dicaritakeun ku kula menterina tidak tanda tangan. Gula dikira Tommy itu ya neangan deui ka Lampung, neangan tempat jang tempat perjudian. Kuari geus siap lantaran nyana mendesak segera lintas jembatan Jawa Lampung segera dilaksanakan di modalan Kotomi kerjasama jeung gubernur nyana mah lain dak naon akses judi di Lampung. Pikir tak otak sia. Ulah suraseri nginahun sidang teu urang kada. Kira mah naon meureun. Tentu urang bisa nyebrang ka ditu babari. Tak pikir di Lampung bakal kumat sebab di dieu teu ditandatangani di urang. Alhamdulillahirabbil alamin aturan di Pandeglang tempat judi gede-gedean di dinya. Aya 2 tempat anu kunyana dibidik. Luar biasa Tommy. Geus dibebaskeun tanahna tinggal tanda tangan unggul teh. Tah kuari nyana nu mantak hayang segera ge tah jembatan Jawa itu Lampung disebutnya Jalam. Saya tadi itu bakalnya tempat perjudian. Wah, geus boga sabaraha tempat-tempat judi. Sedengkeun eta deuk calon presiden. Ulah mah ngan sakarang ngabejaan bae jan nu milih mah bapak-bapak. Ulah-ulah teu bisa jalo babaturna nya mah. Di pasar Kemis di jalo babaturna tukang judi. Ngaji mah ngaji bae, ngan judi mah terus bae. Kedua eta salah sahijina atupan meureun judi teh lain nyana doang kan nyana mah imamna doang makmumna loba atuh makmumna ge loba jakan hitut imamna atuh makmumna loba jasa meureun nu ngamamnu ge sakelas nyana moal teu kelas pejabat nu ngamam emang kumaha aya pelindungna dirinya belum kelas jenderal kelas bintang 7 ya puyang-puyang lah pokoknya. Salah satu pikir eta Indonesia eta kakara hiji nomor kaduana anu ngarusak-rusak hutan dibakar lain sa dibakar emang kumaha gitu lamun lain kerjasama korupsi moal bisa untuk mengkaburkan mainnya hutan dibakar eueuh nanaonan tah mah dira gajian tek dibawa ka ditu ka luar negeri geus tinggal sampah-sampahna doang bakar. Nah diberitakeunlah hutan di Kalimantan sekian puluh hektar terbakar hangus padahal geus rajit dibawaan ka luar negeri. Pikir kot ulah diteruskeun puyeng cenah aing geus setruk abis sia masih aing encan minyak namun urang nyaritakeun minyak perih perasaan yang nu menikmati minyak teh hanya kelas-kelas di luhur doang dihandap ka diteken ditah meuli minyak urang dibeli ku urang nyana mah nyawan tanu di luar mana tah sedengkeun mun dicaritakeun jatah-jatahnya di luar negeri sabaraha nah geus sama Indonesia negeri tercinta menang bus nyawa menang nyebus harta nyawa bapak kolot uyang urang bapak moyang urang sabaraha nu ditembakan sabaraha nu diseret kiai sabaraha nu dibelem para pejabat hanya untuk memerdekakan bangsa jeung negara Indonesia setelah alhamdulillah 17 Agustus merdeka dinikmati ku urang kuari rakyat kuari terjepit kumaha ayo nyana di ditu ganti deui mobil dak singang sana ini kumaha coba nah iya dinasehatan ku kiai geus lah jak kuari mah Kangjeng Nabi na geus aya kiai nya nasehatan hati-hati kiai beli kiai ku Golkar dibeli teu tadina sau beli anu membangkang di zaman Soeharto nganasehatan pemerintah melalui nasihat-nasihat anu kadengena kumanehanana teu ngeunaheun
tembak ceger. Indonesia ulah disangka mayoritas Islam tapi keberadaanana di jerona leuwih jahat tibatan Yahudi. Sabaraha kiai anu kurang kadenge bae anu di panggung ditembak. Coba ayo deuk kumaha hanya sekedar nasehat encan aksi-aksi acan geus ditembak. Encan aksi teh kakarak di panggung doang. Kakarak nyaritakeun doang. Kecuali geus aksi ngayakeun naon-naon encan ieu mah tapi geus ditembak. Naon rugina sih sakadar ngadanyekeun encan aksina naon kecuali geus aksi. Encan ieu mah kok geus ditembak. Iyalah Indonesia zaman Soeharto numantak loba jasa-jasana loba jasa dosana. Kahar tak kamu mulai kahar kita didinya keneh gitu. Geus mulai itu. Di zaman saya tak pangab Tri Sutisno. Mantap ketika Tri Sutisno ada calon presiden, loba nu ngaulah mahasiswa termasuk kiai. Jangan, kunaon? Hati belum luka, luka belum selesai. Belum dibuka perban. Ketika keputusan Tri Sutisno tembak tempat. Mahanya nu kos kitu dijadikan presiden, hebat tinggal hebat, dalil tinggal dalil. Tak bisa ngomong jadi presiden, acak-acakan di negara. Tak bisa. Tuh. Ketika nu kamari keur carita reformasi, masih saya ditembak. Tanggapna saha? Wiranto mah nya nu kitu jadi presiden. Kapan can terselesaikeun teh? Tuh, cok ayo. Di Indonesia. Masya Allah. Eta keluargana meureun bapana, dulurna kabeh sabaraha urang anu tertembak, mana teh nyeri na meureun. Urang bela sungkawa ikut nyeri atuh urang jatuh. Ja eta teh Islam teh keur memperjuangkeun negara sugan bae tas reformasi bener korenganan kebeneran. Ikut urang, pak jadi presiden. Ieu mah keur carita doang, ieu mah keur carita kayaan Indonesia. Nah kuari SBY penya. Mari teruskeun goi. Aduh, Gusti. Ieu mah keur carita menuju ayat. Eta keur carita pejabat-pejabat da geus bupati korupsi, gubernur geus cara pencalonan lagi geus teu beres korupsi kabeh. Atuh mun teu korupsi mah tawa hasilna teh aduh dibangun-bangunkeun. Eta teh tadi ulah ning make cor jeung make aspal. Mun bener make perak bisa dicarokelan ku jadi ku rakyat jalan. Iya, lamun bener-bener Indonesia mau makmur jasa, masya Allah luar biasa. Tapi iya ngelola anak teu mampu. Diome ku Amerika, diome. Emang orang tadi diome. Lantaran naon? Sumber minyak loba jasa. Nyana nyuntikan embung, lantaran nyuntikan maloba resiko. Kudu orang Indonesia baik. Nges terketahui di aya minyak serang ku Amerika. Ih luar biasa. Diome, bere jatah doang, dijual ku nyana. Nyerim teh hati bangsa. Nah, iya mah keur carita ngeut nyaritakeun kos karar itulah tingkah laku para penggede urang. Kuari para calo-calo dijual sakitu ka ditu mah sakitu geus teu dibere nyaho. Aya nu 2 kali jual, 3 kali jual, disertifikatkeun aya 3 sertifikat di Indonesia. Kuari mah bisa bae di pasar kemis aya nu 3 aya nu 4 sertifikat teh. Ngajual pertama lah geus cukup bae make SOP teh. Kadua ayo AJB-na. Nomor katilu dijieun deui anyar 4 kali ngajual. Bisa baik kuari Allah tanggung jawab ke dirobol jalik ulah wakan nungguan di akhirat. Tungguan ya ayat ieu. Tungguan aya ayat ieu calo kos kitu di mamana ge. Lurahna kerja sama kos karar itu. Geus eueul ceuk kabeh ge. Asa aing hebat bae ngajual 2 kali 3 kali. Bahkan ka pemilik lama lah dibere teh kakercetanana doang. Aya anu ngagantung datang ka kuari di zaman lurah memeh ieu mah aya nu can selesai pembayaranna lurah ka mana nyana ka mana. Di lurah mah geus selesai rakyat boro-boro saparo-sapar rapat ke ieu teh ngah kelak ieu urahna ka mana ieu. Loba keneh duit tangkap paeh kan dibayar di lurah bage begitu da kaluhur geus dibayar kabeh ieu datana ieu fotona. Ternyata dibawa kabur ku lurahna. Deuk kumaha nasib bangsa. Ikir carita kebangkawaran akhlak ieu mah dek diaturkeun jeung ayat ieu. Pejabat geus kos karar itu, calo geus karar itu, pemudana kuari mararabok jararina. Coba kuari baheula mah di Tangerang teh mun ngadenge zina teh muringkak bulu. Kuari di hareupeun mata urang nu micin orok. Di pasar kemis geus sabaraha urang nu dipicin orok pan eta berarti teu tanggung jawab eta pelakuna. Eta nu kanyahoan we nu teu kanyahoan mah sabeuheung.
Ya Allah ya Rabbi perzinahan atuh da kumaha teu zinahna si Mbak ti Lampung ti Medan ti Jawa Timur Jawa Tengah baheula henteu pernah masantren datang ka dieu pan di imah nama aya sieun ka indung bapana kuari jauh ka indung bapak urang bae urang ye lamun kadeuleu ku indung bapak rada sieun ketika jauh ti indung bapak berani urang minimal indungna Noel kuari jauh ti indung bapana sedangkan birahi mah ditumpakan ku setan kapan atau terjadi di kontrakan ya Ki Hajina ge lumayan boga persentase lah setik boga kontrakan nuhun gitu ji engke ka neraka ku sebabnya anak gitu bae sih ulah hese-hese salat bagus puasa bagus ngan eta kulantaran teu diteliti jinah di kontrakan Ki Haji ya lumayan pokokna mah Ki Haji ge alhamdulillahirabbil bahkan ditanya ji itu mah bangun aja lain salakina lah kalau mengontrak ieu sabodo penting mah nya mayar bae ka nah sia emang teu kadenge ku cili aing gitu aja emang urang mana cenah kiai ulah loba omong sia pokona mah lain urang Cilongok mah kos kitu mah di Cilongok mah henteu teu beda rasakeun nah kuari ti luhur geus kararitu kemudian di kelas pemborong geus kararitu kelas calo geus kararitu kelas pemuda kararitu kiai kuari kiai lain nyukseskeun agama nyukseskeun sekupi nyukseskeun apansa ieu kiai iring-iringan jeung Golkar jeung partai paneta ngacak kiai teh jeung organisasi nutup para ruguh kiai teh nyukseskeun kandidat encan puguh mawa ke agama pan beda arah kiai mah kita ngajakan ke agama hari ieu mah pemerintah keur ngajakan ke arah iblis kunaon didukung atuh kiai mah cukup bae berak ngadoakeun bae atuh sing balalener bae ai kudu iring-iringan mah kudu SMS-an sing ada mun teu awas ya ku aing aing geus terbebani ieu geus dibere sekupi aing geus di pondok geus dibangun nih tah eta kiai geus ngacak kiaina geus kos kitu batur nyaritakeun korupsi di luhurnya nage horenganan mbahna korupsi dah cenah ieu kos kieu bae teu maju nyieun proposal eta teh najis teh kos kitu teh racun teh bangunkeun ke pondok pesantren jeung majelis talim racun lantaran eta mah usur teh hartina perpuluh eueuh ulama nu ngahalalkeun perpuluh wari disempilkeun di pondok pesantren sempilkeun di majelis talim majelis tajeng pondokna bagus lantaran ieu teh termasuk najis mungkin santrina mungkin ngararaji nu tadina jamiahan geus saya mareunana 300 mah kuari ngan tiluan majelis geus hebat listrik dan geus bagus kok ieu teh daek nyana-nyana keneh elmuna leuwih hebat beki kolot mah eueuh nu ngadengekeun dinonaktifkan ku Gusti Allah anu ngangkat bupati masyarakat nu nurunkeun kudu masyarakat deui nu ngangkat gubernur masyarakat mun urang mampu bareng nurunkeun bisa di demokrasi mah kos kitu demokrasi demonstrasi kekuasaan terletak pada rakyat memilih rakyat bisa nurunkeun presiden dipilih ku rakyat turunkeun bismillah henteu akur mah ku rakyat keneh ganti harita keneh nu tadina SBY turun ganti ku si peot beres kitu di negara demokrasi nu ngangkat kiai mah Gusti Allah cak Gusti Allah lantaran sia geus jadi tim sukses aing nyukseskeun ngahayukeun hukum-hukum aing melalui sapinah ria takrib diangkat ku aing batur kabeh nyebutkeun tab kemana tab menang nitah saha tangga ustad menang 2 tahun naik yai kemana yai menang saha tanang ngangkat Allah jelema hayang nyebut kiai bae kabelah dieuna mbah kemana mbah anom menang saha kabelah itu abuya menang sangangkat tetap menang Allah jelema dibere suara rakyat adalah suara Tuhan ya Allah mah atuh melalui rakyat nak ngomong kiaikeun si eta kabeh ngiaikeun kuari ganti jadi tim sukses pilkada pilgub cek Allah kan ngacak kan kamari masa pina nu dibawa ku kuari jadi SMS na lain gitu wah teu beres cek Gusti Allah diturunkeun ku Allah nu naiknakeun ku Gusti Allah nu nurunkeun ku Gusti Allah apa rakyat kabeh nurunkeun ka kiaian eta henteu tapi ku Gusti Allah kuari lain kiai sama jamara nang saha tah ngomong kos kitu nang Allah lain kiai sama kos kitu mah naon bau bentak
lain kiai tong mah kitu mah naon eta julukan-julukan ti rakyat menang saha menang rakyat menang saha nang Allah gas ulah diarajian kiai kos kitu mah kurang sarua jeung aing nya proposal ya gas sekali nang saha eta nang Allah ngacak geus ngacak nah kiaina kuari geus ngararaca geus ngararaca tuh deuleu kumaha di Cisoka tuh deuleu di Belaraja tuh deuleu di Pasar Kemis tuh deuleu di Sepatan tuh deuleu kuari di Cipondok tuh deuleu di Ciledug deuleu di Serang deuleu kiai kabeh nah cenah meureun Tangerang doang itu Banten doang coba kuari ka Bogor Alahadin Sawah coba ka ditu ka Cianjur ka Sukabumi sami bae coba ka ditu ka Bandung sami mawon arwah coba ke Jawa weh pada baik ge make ge aya mau kan merentah mah sarua Masya Allah karim ngacak berarti mimiti ti pemerintah geus ngacak lain urusan rakyat urusan pribadina urusan partena korupsi menjadi-jadi pemborongna geus ngacak lain jak ngamahmurkeun pengusaha geus ngacak calo mah geus karuhan ngacak kabeh ngacak ka kiai-kiaina ngacak di nasehatan lah nasihat tinggal tunggu tanggal main film manasu bareng naringgalkeun umat-umat kabehan mazukiro kana tazkirohna wa izu wa kuipu mau izohna iya ne piwurup ceramah nakunya geus teu didengekeun ditegor ku Gusti Allah melalui panas ditegor ku Gusti Allah melalui tsunami bihi bil basa'i wad darra geus dibere tsunami Aceh geus dibere tsunami Pangandaran geus dibere angin beliun geus dibere gempa-gempa erosi dan lain sebagainya tapi tetep falam yataizu henteu kana sehatan cak Allah ku sungut kiai geus nasehat teh sia teu ngajeding ku aing langsung dibere nasehat teh sia teu ngahidingan satu kos kitu mah fatahna alaihim abwaaba kulli syai ku aing dibuka kamahmuran sok sakahayang sia wari luar biasa naon bae jadi duit baheula mah hayang WTS teh kudu ka ditu ka Jakarta teh ka Kalinaon kadang-kadang tuh sia nya pojak apaan ya osok burung kali jodohna geus eueuh pindah ku ari mah ka Tangerang kali sadane di kali sadane na dioyak-oyak ku WH teu meunang pindah ku ari ka kawasan Pasar Kemis atuh nu mahmur mah urang Pasar Kemis cek urang Pasar Kemis teu kudu jauh horengan-nengan wet di hareupeun mata ge aya alhamdulillahirabbil alamin murah deui 50.000 hutang Gusti Allah pancana kiai nya bae deuleu contona ku ari keur tahun baru zaman tahun baru kamari ieu tah di kawasan teh begitu dibersihan teh Masya Allah kondom banyak tak berarti kondom ambalah bener kan sih dia teh tanda bukti sama kondom dia aja Allah ya Rabbi tanyakan ke polisi betul bapak tahu ya tahu bener katanya mungkin pelakunya satu-satunya bapak ya dikit sih secara real jasa Masya Allah berbagai kawasan-kawasan di tempat lapangan-lapangan terus bahkan di kontrakan-kontrakan di perumahan-perumahan anu encan terisi ternyata begitu diselidiki kondom ambalayah Masya Allah Gusti Allah geus puguh nu nyieun minuman lantaran aya kekerasan teu meunang cak polisi teh aya aturanana ulah teh atuh kuari mah minuman ada diasupkeun ka dirigen merekan ya sebutkan kan seri sia nyahonya sianya tarolol jasa Masya Allah meureun manan kitu gaya nu nitahan di luhurna lah meureun ulah hese saya mereka ditangkap ku polisi geus asupkeun ka dirigen bae di mana-mana ya razia bejakeun oli itu aman Indonesia Masya Allah karim menjadi-jadi zina judi bagus kudu dicaritakeun boro-boro judi anu beneran judi sangkilang main bola geus jadi judi ku ari nureuneuh jadi judi tolong teh nureuneuh
nureun teu lalaki tahu mun lalaki sia menang apaan sa aing mun bikang aing nu menang tolol da coba kan nureun bloon jasa masyaallah ieu negara neuk jadi naon kiai nyaritakeun nasehatna geus teu didengekeun terus-terusan ditegur ku Allah geus teu didengekeun fatahna alaihim abwaaba kulli syai makmur luar biasa ngajual naon bae jadi duit hayang maksiat di hareupeun mata teu kudu hese-hese babaturan maksiat geus loba jasa dilindungi anu luar biasa fatahna alaihim abwaaba kulli syai awas hatta idza farihu bima utu sehingga nyana ketika bubungahan ku kanikmatan nu dibikeun ku Gusti Allah awas lantaran takabur sombong akhadnahum baghtatan bakal sakaligus ku Gusti Allah ka disiksa beunang kabeh fa idza hum mublisun ke kakarak tidinya nyana putus asa aing kaduhung amat ku kieu jadi mah paeh asana ngahareupan siksa ai tah sia aing kamari teu ngazakat kaduhung amat paeh ieu mah aing teu gandenge ka kiai aing mah paeh ieu mah ieu tukeun ngabangun masjid mun kamari dibangunkeun ka masjid beres aing mah paeh kabeh putus asa tina naon-naon nu kunyana ditinggalkeun moal bisa daya geus fa iza hum mublisun ya Allah kos kitulah ieu keayaan umat tiba heula wali bangkawarah jasa Amerika emang sumber bangkawarah sekedar ka nyaho bae ieu bakal disiksa ke kabehan ge kumaha kitu lantaran kamari ieu mah kakara tokoh-tokoh Islam doang ieu pesanan-pesanan Amerika lain lalagaan di unggal negara tuh di organisasi anu jahat Amerika mesen bunuh pesanan Amerika bahkan ieu nu ditangkep ga pesanan Amerika lain lalagaan lantaran dideteksi ku Amerika sahaya nu bangun Indonesia boga kekuatan pesen ya Allah ya Rabbi Gusti inggis jasa ieu sekedar nyaho bae disarwakeun jeung ayat ieu bahayana kabehan urang ieu ulah dikira eta harta ti teh lain pesanan Amerika pesanan sarua bae lamun kukula dicaritakeun naon salahnya nyana atuh janya nama eta mah sakadar usaha transaksina di luar kenegaraan kemudian manehanana suap penyuap untuk melangsungkan kitu urusan usahana apa negara dirugikeun jah henteu kemudian loba anak buahna dan lain sebagainya tapi kan eta geus pesenang ya ieu secara kituna bae adapun hutang ka negara kan tanggung jawab fisik ge aya ieu mah keur carita pesenan di jero eta teh geus aya kasalahan mah ngeun keur carita loba keneh leuwih eta kok teu ditangkep encan dipesen ku Amerika moal kebal deui tetep kapesen dipesenan bakal aya sabaraha cenah kiai nu dipesen moal dibere nyaho ku aya deui ke moal kebal deui ge muncul deui cenah teu salah dipesen ku Amerika asal geus aya dina ruang lingkup praktis di politik dibajukeun negara pesenan Gus Dur emang sanu nurunkeun lain Megawati lain sasata mangan sakadar kuda doang Amerika Soeharto sanu nurunkeun Amerika kuari SBY dioyak-oyak ku masyarakat tetep bae nyana jadi atuh Amerika nan nurunkeun lantaran kontribusina masih keneh akur ji negara urang geus lain negara Indonesia asli geus jadi negara Amerika nah ieu teh asing hade geus dinasehatan ku rektor ku dekan geus dinasehatan ieu teh ku para dosen mahasiswa bergerak kiai nu nyaho geus bergerak tapi masih keneh bae awas palamma nasu namun nyana ninggalkeun karena nasihat-nasihat para mahasiswa dosen ninggalkeun nasihat para kiai-kiai nu nyaho ditegur tetep bae awas sakedeung deui moal kebel deui dibuka ku Gusti Allah karas aku urang mahmurna awas sakedeung deui bakal akhadnahum baghtatan fa idahum ya Allah ya Rabbi goyang deger ditentang wah jatuh naon sakedeung doang gede wow sararieu euy kemana ya urang woi awah deui aduh nyetel TV deui nyetel video deui ya Gusti Allah lain istighfar kai awas ya sekaligus kakara disakaliguskeun ku Allah gunung meletus dan lain sebagainya wa hum fa idza hum mublisun na'udzubillah min
min dzalik. Duh, Gusti Allah mantak sih hade, asa sih hade.